Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra kaum dangu, alhamdulillah tiasa tepang dangu deui. Sareng simkuring encing Adnan kalersan dina enjing ayeuna teh di Jakarta ieu teh hujan para mitra, aduh hujan ageng ieu teh nya. Tapi alhamdulillah disarengan kuci kopi oge gorengan urang tiasa ngawujudkeun garapan dongeng nyaeta dina lakon Munjung Pocong kana seri ka-7. Nu pamugi rencana urang sarerea di poe ayeuna sadaya cita-citana sing kalaksana, sadaya para mitra oge sing dina aya kawilujengan, amin ya Allah ya robbal alamin. Para mitra kaum dangu sakumaha biasa simkuring nyuhun dihapunten kana samudayaning kalepatan, sok bilihna aya kasamian dina nami tempat gelar sareng sajabina nu mawi da ieu mah ngan saukur carita fiksi anu direkak simkuring etang-etang kangge maturan sepi dina wayahna urang sarerea istirahat. Kukituna supados tong nyangkolong teuing kana waktos mangga urang kawitan wae kalajenganana dongeng Munjung Pocong dina seri ka-7. Wilujeng ngadangukeun. Yuk. Para mitra kaum dangu, ngalajengkeun cumarios kamari nu di akhiran kukulemna Mang Uhar sareng Nyi Ince para mitra, di mana dugi teu karaos harita nepi ka jam subuh. Mang Uhar hudang ti heula katutur ku Nyi Ince lajeng gantian ka kamar adus dugi kantos salin ku anggian nu rada pantes sabab harita maranehna bade ngawitan pindah ka kota. Mitra kaum dangu, angin gunung nyerecep tiris, hayam jago geus kongkorongok panon poe bijil ti wetan ngarayap laun muruka kulon, isuk harita meuniku endah. Ci ibun di dangdaunan masih narempel bau taneuh nambih kaseger. Sora wahangan nu ngocor lancar mindingan simpena alam. Halimun gunung nu katawis endah megah kakayaan alam di pilemburan nu digambarkeun dina harita. Nya Mang Uhar harita jalan ka parapatan para mitra, niat bade megatkeun andong jeung tukang beca nu sok ngaliwat ngarah ka pasar. Ceu, akang ka parapatan sakedapnya, Ince antosan wae heula. Akang bade neangan andong atanapi beca pikeun ngangkutan gembulan urang ka stasiun. Kocapna Mang Uhar barinya kreskeun korek nyundutkeun rokok tur muruka hareup mapah ngarah ka parapatan para mitra. Sumuhun Kang, Ince antosan di dieu nya. Waler Nyi Ince bari harita masih ngarasa ngeper ku banget narasa tiris ti hawa gunung para mitra. Teu lami para mitra dicarioskeun harita Mang Uhar anu entos aya di parapatan. Nuju nangtung bari melong rikat ngareret ka kaler kidul, kalaresan aya tukang beca anu ngaliwat. Di sauranana harita tukang beca nu kaleresan anjeunna ge nuju nyiar panumpang. Mang beca, ka dieu Mang. Gorowok bari ngawehan leungeunna ka tukang beca eta Mang Uhar. Nu geus surti tukang beca ge harita nyampeurkeun ka Mang Uhar. Ayo naek Pak, kocapna tukang beca ka Mang Uhar. Nanging Mang Uhar teu langsung naek para mitra. Mang, ari ka stasiun kersa teu nya? Pami kersa ngiring heula sakedeung ka dieu ayo. Nu mawi aya barang oge nu kedah dibantun Mang. Kocap Mang Uhar bari harita tukang beca masih cicing diuk dina becana. Nya hayu Pak, loba teu barangna. Mawa naon sih Pak? Tarosna tukang beca ka Mang Uhar para mitra. Tur ditembal ku Mang Uhar bari naek kana becana. Hayu, ngiring ka dieu Mang. Sanes barang abot gembolan hungkul ieu mah. Abdi sareng pun bojo bade pindah nggon ka kota ngontrak niat usaha kuli di kota oge Mang.
Mang Uhar nu harita bari naek kana beca lajeng teu lami nyetopkeun ka tukang beca pedatos dugi ka bumi anjeunna. Mang, stop mang. Cek, ayo bantun eta buntelanana. Ajak Mang Uhar ka Nyi Ince. Lajeng Nyi Ince oge teras mantun buntelan dibantos ku Mang Uhar. Saberesna barang teh ditaekeun lajeng Nyi Ince sareng Mang Uhar munggah kana beca. Digoesna eta beca ke arah stasiun ku tukang beca. Para mitra kaum dangu, ayeuna urang alih carios heula ka Mang Ugel. Nu mana dikocapkeun di antawis jam 11 siang, Mang Ugel niat ka sawah para mitra. Tapi sangaja ngambah hareup bumi Mang Uhar. Anjeunna rasa penasaran pedatos saminggon tara nempo Mang Uhar. Sipatna lain dek palai terang damang atanapi henteuna. Istuning mu puas pisan mun memangna terang Mang Uhar beunang musibah mah. Tapi da kalersan Mang Uhar tetos angkat ka kota para mitra, anjeunna ningal bumina oge ditulakan pantona ti luar. Panasaran ku ayana kitu, Mang Ugel nyamperkeun ka bumina. Niat dek mastikeun naha bener kosong atanapi henteu. Ih, kamana ieu jelema teh? Pantona ditulakan. Siga aya masalah ieu jelema teh. Wah, urang bisa ngarang carita ya ka batur. Sigana Uhar nu geus ngarampok ieu mah ya ka Juragan Duloh teh. Sabab nya atuh di lembur nuju ribut kitu anjeunna malah eueuh. Si indit teh waku tipung meureun ieu si Uhar teh. Gunemna Mang Ugel bari ngaleos ka arah sawah. Pikiran jeung hatena jahat padahal sasami wargi. Alatan ribut Surawung dipanjangkeun rasa dendemna dugi kiwari dumeh ngarasa eleh ku Mang Uhar basa gulung di sawah teh. Nya teu lami Mang Ugel leumpang ngambah galengan solokan aya Bah Sarmud jeung Mang Tasma duduaan keur ngaso di galengan. Bari mersihan pedang nu belok sesa nampingan jukut galengan sawah. Batur mah tos rengse geuning namping jukut teh Bah. Mang Ugel basa-basi ngiring eureun di galengan. Ya eutik el. Eta digarap ku Abah jeung Tasma. Ngaduduaan weh urang teh. Tembal Bah Sarmud ka Mang Ugel. Lajeng Mang Tasma naros ka Mang Ugel. Sades pantos rengse Mang Ugel nampingan sawah jeung Mang Amran kamari. Tarosna Mang Tasma ka Mang Ugel bari ngalinting kawung ti palastik. Teu lami Mang Ugel ngiring diuk di pipireun Mang Tasma. Justru kuring teh teu betah di imah. Budak keur ngalek wae minta jajan. Juragan can mere upaheun wae. Matak ieu manghaja we dewek teh ka sawah bade neangan keong kedeungenan jeung sugan lah. Itu bade nambak cai solokan di papetan kaler manawi kenging keur sairikeun dahar nya hatur lumayan we eta mah. Mang Ugel bari diuk ngalinting bako oge ngabejakeun rasa prihatina dina kiwari nu keur butuh duit. Sumuhun gel, isuk ge. Itu ditempo ku Abah teh loba tenggakanana mah. Bumpung can datang cai gel. Da beja ti desa mah solokan blok pepetan mah saminggon deui dikocorkeun ti setuna oge ngabagi kabeh kidul lah ayeuna mah. Tembal Bah Sarmud nu meuntas disolokan rengse ngumbah pakakasna urut nampingan. Dupi Abah jeung Mang Tasma terang kana musibah Juragan Duloh nu kamalingan hartana. Tarosna Mang Ugel ngawalan kocap keur nyambungkeun paniatanana dek mitnahkeun wartos goreng Mang Uhar ka Bah Sarmud jeung Mang Tasma. Sumuhun saurna kamalingan kun munjung nya Mang. Ya eta aya wae jelema teh sasarelamban nepi ka munjung kitu. Kocap Mang Tasma sareng Bah Sarmud. Nanging Mang Ugel sanes ucapna nu ngahaja ngarahkeun ka Mang Uhar. Ah, jauh nu munjung mah Bah. Ya mah jelasna mah rampok. Geus ahli ieu. Yang geus ngawasan lokasi Juragan Duloh eta teh yakin moal nu jauh jelema ge urang deukeut eta mah. Kocap Mang Ugel mulai ngabidik ka ngarahkeun carios nu janten teka-teki sangka
keur Bah Sarmud jeung Mang Tasma para mitra. Ya memang kuring ge sami di sisieun ieu teh aya kitu pikiran kitu. Tapi kuring mah teu wasa ari nuduh ka saha jeung sahana Mamang. Kocap Mang Tasma nu ngarah aya panyangka sami jeung Mang Ugel yen istuning murni pagawean rampok anu ngalakukeun teh. Ya ayeuna mun rampok nu maling. Tapi saur kuli nungguan imana pan eta mah pocong cenah. Tangtosna berarti pan ieu mah jelas nu munjung atuh. Sangkalna Bah Sarmud harita. Beda dasarna beja batur anu nyebatkeun ku nu munjung harita Juragan Duloh teh kapalinganana. Ari pikir kadinyana mah pangintennya urang pikir kieu. Mun pocong mahnya butuh duit bah. Moal aya sajarana bangsa demit butuh duit. Mun butuh tumbal nya. Mang Ugel asa nyangkal ku cara keukeuh dek nyieun cukang lantaran omong keur mitnahkeun ka Mang Uhar para mitra. Ya ayeuna saha nu maling pami kitu mah. Mun nyalain nu jauh tapi nu deukeut saha atuh Gel. Tarosna Bah Sarmud ka Mang Ugel bari nebak-nebak kana pikiran sorang-sorangan. Yo Bah, moal jauh ari tukang colong jeung maling mah kahiji cirina teu boga gawe alias pangangguran. Sedengkeun dahar butuh pamajikan aya naon deui mun teu kapaksa. Mang Ugel tembalna nu can keneh disadaran niat nuduhkeun ka Mang Uhar. Nya saha Mang Ugel? Da pangangguran mah loba di lembur urang ge. Tapi jauh teuing mun kedah nyangka-nyangka ka batur bari teu aya bukti mah. Kocap Mang Tasma para mitra. Teu ribet mikir sanajan panyangka kana maling nu geus ngalakukeunana lain jurig jeung sabangsana. Anjeunna teu hoyong jauh kalalawora ucap, komo mun teu ayana buktos bisi nyalahan jeung nyilakakeun dirina sorangan. Gampang Mang. Ayeuna urang cirenan saha nu pangangguran dina santerna warta kamalinganana Juragan Duloh. Anjeunna malah angkat ti lembur. Bisa janten ieu teh hiji cara manehna ngaleungitkeun tapak keur nyumput atanapi kasinan bilih dibawa ku tipu. Mang Ugel langkung nerangkeun ka Bah Sarmud jeung Mang Tasma dina perkawis keur nyirenan salaku malingna. Nah, aya benerna oge maneh Gel. Layang sahanya lu kiwari malah teu aya di bumi saprakna Juragan Duloh kajantenan korban rampok. Bah Sarmud naros ka Mang Ugel para mitra nu geus pasti jawabanana. Dititenan ku urang ieu mah ya Bah si Uhar euy, si Uhar urang curiga pisan ka manehna. Sabab ayeuna teh eueuh di bumina manehna teh. Tadi kuring mastikeun ka bumina nya ditulakan. Malihan di saprakna Juragan Duloh kamalingan warga mah pada ribut. Urang teh nempo pisan ayeuna si Uhar. Pan urang teh kumaha kitu nya ngarasa desa mah kuduna pan ngiring geunjleung atanapi kumaha. Kahiji ari kaditu nama si Uhar teh pangangguran pan ceuk urang kitu disebutkeun. Kadua manehna teu aya di lembur janten yakin ari urang mah ieu teh geus pasti kalakuan si Uhar. Tegasna Mang Ugel luas ngareka yen istuning taya deui kocap curiga yen pasti nu ngalakukeun maling teh nyaeta Mang Uhar. Ulah kalau lepasan teuing Gel. Bisa jalahan maneh bisa bahaya mun dudu taya buktosna. Bah Sarmud ngelingkeun deui supados tong kalepatan dina ngomong samentawis teu aya buktos anu nyata. Ya ieu mah urang Bah ngayakinan. Sok we geura dipikir ku Abah. Mun cocok berarti Abah ngertos. Kaditu ieu namanya masing-masing eta mah mangga. Tapi urang mah ngayakinan. Sok ayeuna dipikir bulak-balik ku Abah. Sing nya-nya eta mikir. Kaharti teu naon anu tos dikocapkeun ku urang. Pasti ieu teh kaharti. Sabab ayeuna Juragan Duloh keur beunang musibah, warga mah pada geujleung, pada ngiring prihatin, pada kasieunan, ari manehna ti saprak harita teu aya pisan. Nyatos Bah, dikantor heula nya, bade nambak lauk heula sugan we aya laukna Bah. Mang Ugel harita cengkat muruka solokan wetan, bade nambak milina cai leutik keur neangan lauk keur deungeunana. Mitra kaum dangu, harita dicarioskeun na mangsa peuting.
Nyarioskeun Mang Uhar jeung Nyi Ince nuju repot kene beberes tempat. Sabab kalebet eta bumi teh suwung mung pulung para mitra. Nu hartosna geus teu ditempatan mang taun-taun kanu bogana. Mang Uhar nu harita sareng Nyi Ince kantun ngaberesan acuk keur dilepitan. Ngadadak sreak hawa keung para mitra. Jemplingna sanajan kota da puguh tempat teh jauh ti tatangga. Nu aya hareupna tangkal basia, tukangna kebon cau teu sapira. Angin peuting asa teu nyobat, sakapeung ngagablukeun nebak jandela imah nu diganjel ku kayu sajengkal. Goprakna nepi ngahuarkeun hordeng salambar harita. Aduh Kang Uhar, Kang keung teuing. Sieun Kang, ngadadak asa muring kaki raosan Ince. Kocap Nyi Ince bari ngadapru ka Mang Uhar. Ya Mang Uhar oge cengkat muruka jandela anu masih keneh kagapluk-gapluk ku katebak angin di luar para mitra. Moal ce, moal nanaon, angin gede pisan. Sigana dek turun hujan ieu teh. Tuh, are geus ditulakan moal. Beja Mang Uhar nu harita nulakan jandela nu kongsi katebak angin para mitra. Teu lami sasarengan ngareret ka arah kamar siga aya bayangan jelma nu lebet ka kamarna. Kang Uhar, siga aya jelma lebet ka kamar Kang. Sumuhun ce. Akang ge nempo, cobi urang tinggal ayo. Sieun Ince Kang, angker ieu bumi teh geuning Kang. Neng nong para mitra, cariosna ka bujeng neng nong ieu teh. Nya insyaallah urang lajengkeun deui wae carios dongengna dina waktosna nyaeta dina seri ka-8. Sakitu sakali deui anu kapihatur ti simkuring sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.